Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salawat sareng salamna mudah-mudahan selalu dicurahkan kepada Nabi ulang Nabi akhir zaman baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabatna tabi'in tabi'atna dan sadayana selaku umat. Mudah-mudahan orang sadayana rojak atau ngarep-ngarep diri sehingga yang syafaatnya di yaumul qiyamah. Para kesepuhan, orang tua Nabi, para guru, para jamaah, para santri, para muslim, para hadirin, sadayana tadi bilang berhormati mudah-mudahan orang sadayana dikasihan dititipkan ilmu Allah kasihan putra putri injuan soleh terus salehan putra putri para muslimina masih dunia masih dunia. Mudah-mudahan orang sadayana ketika dipanggil ku Allah karena keadaan baik kita melanjutkan kajian sebelum penyerahan kita bertemu aina bagian dina faslun bisuman Israel. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa amadana bihi wa asrarihi fid dharaini amin. Faslun ari ieu eta hiji pasal fi sifati sholati hale tetep dina martelakeun sifat-sifat salat. Arkanu sholati ari pirang-pirang rukun salat ae furud tegasna pirang-pirang fardu salat. Arba'ata asyara eta aya 14 bijahli tumaninati kalawan ngajadikeun tumanina fi mahaliha dina tempatna tumanina ruknan wahidan kana rukun anu sahiji ahaduha ada salah sahijina tina arba'at asyara niatun eta niat wahia jeung ari niat al-qasdu eta ngamaksud bil qalbi kalawan ku hate li khobarin karena aya hadis innamal a'malu binniyat pasti sah ari pirang-pirang amal
eta kalawan makening wajibu mangka wajib bihadina niat aya niat tegasna niat qasdu fi'liha eta maksud migawena salat aya salat tegasna salat ditatamayyaja supaya narima beda niat an baqiyatil afali dina sasesana pirang-pirang pagawean wa ta'yini hajeng nangtukeun salat min duhrin tina salat duhur au ghairiha tawasalian duhur litatamayyaja supaya beda ya duhur an ghairiha tina salian duhur palayakti mangka teu cukup niatu fardil waqti naon niat fardu waktu walau kanat sok sanajan bukti as-salatul maqbulah naon salat anu dipigawe naflan eta salat sunat ghair mutlakin anu salian sunat mutlak karawatib seperti salat sunat rawatib wa sunanil muaqqatati jeung pirang-pirang sunat anu ngabogaan waktu audat tasawabin atawa anu ngabogaan sebab wajibu mangka wajib biha dina niat atainu nangtukeun bil idopati kalawan nyarandekeun ilama yuainiha kana perkara nangtukeun mah kana niat ka sunat duhuril qabliyati seperti sunat duhur qabliyah au ba'diyati atawa ba'diyah wa illam yuakhar saksanajan tengahirkeun jalma al qabliyata kana qabliyah wa misluha jangan seperti sunat duhur wa sunatu ba'da jeung sunat badana sabadana salat duhur wa qaidin salata yang seperti salat idul adha awil akbari atau lebaran gede awil fitri atau idul fitri awil asghari tegasna lebaran leutik palayak maka teu cukup salatul id naon salat id wal witru jeung witir sabaul wahidah sarwa wae sahiji wajaidatun jeung tambahan alaiha kana wahidah faslun fi sifati salat di dia ajengan musannif Syekh Abdul Aziz Al-Malibari bade nyaritakeun sifat salat. Jadi orang keur ngaca geus akur teu cemburu maneh jadi santri mun ditakdirkeun boga santri ulah ngarasa puas ibadah ku ilmu nu aya di maneh kita cek dulu. Lamun maneh ngarasa puas ku ilmu nu aya di maneh sok timbul sombong. Sok kabatur nyalahkeun horeng urang bodoh. Jadi orang ulah ngarasa puas kudu terus neangan ilmu. Etanya aya bikin makin sok beda. Jadi ketika orang ningali perbedaan teh, oh cek ieu berarti. Itu nyaho mah sia. Itu tak akur tah. Padahal harenganan urang kusabab teu nyaho teh. Sifat-sifat salat itu aya arkani salat tegasna sifat itu disebut rukun. Disebut rukun wa subihat as-salatu bil insan. Cek iana disarupakeunana salat eta seperti manusia. Seperti manusia paruknu karo sigi ari rukun eta seperti sirah jalma. Jadi rukun salatnya seperti sirah. Jadi lamun urang teu megawe rukunna berarti urang kuluan.
Awas sirahan ulah kudu. Etanya awas sirahan. Wasartu kahayati ari syarat eta seperti rukna jeung sasesana anggawa eta seperti pasunahan aya dina salat. Jumlahna cek dina ieu kitab mah rukun salat teh aya 14. Aya 14. Itunya cek sapina mah aya 17. Bija litumani nati bimahaliha ruknan wahidan. Kayani ngajadikeun tumaninah dijieun sahiji. Adina sapina mah disebut kitu tumaninah dina ruku dina itidal di mah tumaninah teh dijieun hiji. Jadi tumaninah itu ialah rukun salat sukutul aqdoi ba'dal harokati biqadri subhanallah. Jadi tumaninah teh cicing sabada gerak terus cicingna ialah ukuran maca lapan subhanallah. Jadi cicingna anggahota urang gitu ari nu dibawa ku urang mah seperti urang mau sorban. Sorbana lembut tipis keruku goyang-goyang terjadi patokan. Asal anggahota orang cicing. Seperti mana orang sholat di lalu ranjangna geus 3 tahun goyang-goyang. Tidak menutup kemungkinan di masa sempit urang rek sholat eta di luhur ranjang. Tak kudu nungguan cicing ranjang. Nu penting urang cicing aja. Ieu nungguan cicing ranjang mah teu tamu kabur mante. Lillah masih eta mah sholat pring nungguan ranjang cicing. Jadi patokan. Intinya jadi anggahota anu cicing. Kita anggahota anu cicing. Jadi bahasana ialah sukutul aqdoi ba'dal harokati biqadri subhanallah. Cicingna anggahota urang abadan urang sabada gerak sakira-kira urang ngucapi mampu ngucapkeun lafaz subhanallah. Sakit itu itu kebanjiran. Ahaduha niyatun. Nuka hiji ialah niat. Niat ari niat teh al-qasdu bil qalbi ngamaksudna hate. Kudu make niat karena aya hadis Nabi innamal a'malu binniyat. Jadi sakabeh amal sahna amal orang ialah karena niat. Namun niatna halus. Jadi orang kedah niat wajib biha atau wajib dina niat qasdu patliha. Wajib ngamaksud migawe salat jadi si hate jalma anu rek salat kudu ngamaksud migawe salat. Itu niat rek salat tujuanana ialah li tatamaya an baqiyatil afali supaya beda eta salat narima beda jeung pagawean nu sejen. Pagawean rek sawah itu kan jadi beda orang niat sholat. Wa ta'yinuha min duhrin aw ghairiha li tatamaya an ghairiha. Jeung ketika niat ialah kudu takyin dina sholat duhur atawa salian duhur. Taeta kudu takyin dina sholat duhur seperti usolli fardhu duhri. Jadi fardhu duhrina ialah disebut atawa salian di duhur. Tujuanana ialah
litatamaya jaan goiriha supaya bisa ngabedakeun min goiriha tina salian salat duhur. Atuh palayak biniatu fardil waktu itu cukup usolli fardul waktu itu cukup. Orang salat duhur tapi duhurna tadi disebut kan detayin salatna. Intinya usolli fardul waktu. Orang padahal salatna dina waktu duhur itu jam 1 misalkan atau berjamaah tapi duhurna tadi disebut detayin terjadi niatna. Jadi kudu tayin. Kudu ditentukeun. Iya, walau kanat as-salatul maqbulah sok sanajan bukti eta salat nu dipigaweuna teh salat sunat. Salat sunat anu salian salat sunat mutlak. Seperti mana rawatib, seperti salat sunat rawatib. Sebut qobliyah jeung ba'diyah. Tah dina qobliyah jeung ba'diyah dina niatna kudu takyin. Sali sunat al-duhri raka'ataini qobliyatan. Tak itu takyinna qobliyatan. Sanajan urang dipigaweuna samemehna. Itu kan ari qobliyah kan samemehna. Kitu nya. Teu disebut kitu pasti jadi berarti kan samemeh duhur artina qobliyah tapi takyin qobliyahna itu terjadi. Jadi kudu takyin. Atau ba'diyahna itunya ba'diyahna kata kudu disebut wa sunanul mu'aqatati jeung sunah anu ngabogaan waktu kaduha seperti salat sunat duha. Eta salat sunat duha salat nu ngabogaan waktu maka ketika niatna kudu takyin duhana kudu disebut. Audata sababin atawa eta si jalma migawe salat anu ngabogaan sabab ta eta anu ngabogaan sabab ge sami kudu takyin fayajibu atu wajib bihadina niat kudu takyin ila mayu aina ka sunat duhur qobliyah seperti salat sunat duhur qobliyah wa ba'diyah sok sanajan salatna teu diakhirkeun qobliyahna henteu sabada duhur kan meunang urang salat sunat duhur qobliyah intinya pas urang begitu ka masjid geus berjamaah makanya urang geus biasa salat sunat duhur qobliyah meunang dipigawe salat sunat duhur qobliyah sabada salat duhur tapi mun ngahaja mah teu meunang. Kurang nungguan imam GBA sholat duhur pandeungan di hiji jeung ba'diyah. Sakalian orongan jeung sholat ieu. Teu meunang tah ieu mah saksanajan teu diahirkeun makna qobliyah teh samemehna tetep eta kudu takyin. Itu nya wa misluha kullu salatin saha qablaha wa sunnatun ba'daha jeung sapertina dina niat kudu takyin teh salat anu aya qobliyah jeung ba'diyah itu kudu takyin. Intinya bi khilafi subhi wal asri. Dina ianahna bi khilafi subhi wal asri beda jeung niat salat sunat asar jeung salat sunat subuh. Naon salat sunat asar tidak ada ba'diyah. Berarti teu kudu takyin. Dina asar jeung subuh mah fa innahuma laisa lahuma ilqal qabliyah wala yajibu biha at-ta'yin. Dina eta salat sunat asar jeung salat sunat subuh henteu kudu ta'yin. Berarti niatnya kafa bi niati sunati subhi cukup usolli sunat subhi raka'ataini lillahi. Jadi teu kudu disebut qabliyahna. Intinya sebab lamun aya qabliyah berarti kudu aya iya aya lawan. Nah itu intinya ayana di Fathul Mu'in amat aya dina i'anahna aya. Baru serbahan dalam. Bihila bisubi wal asri fa innahu la yajibu bil qayyim. Wajib. Fala yakfi salatul id jeung teu cukup salat id. Urang niat salat lebaran niatna usolli sunatul id raka'ataini lillahi ta'ala.
Salat itu kan aya salat Idul Adha, Idul Fitri. Berarti kudu disebut ada mana salat lebaran. Pada air mata puasa berarti salat fitri. Kudu disebut sanajan salat mata puasa. Jadi cukup kurang niat dina salat lebaran teu disebut lebaranana. Salat Id teu cukup. Wal witri palayak fi salatul witri teu cukup. Oh beda masalah wal witru jangan teu cukup jalma ngan sakadar nyebutkeun id hungkul gitu bari teu takyin gitu kana adhana atawa kana fitri. Wal witru sawaul wahidah atuh maksudna tina sawareh contoh salat anu ngabogaan waktu nyaeta salat anu ngabogaan waktu seperti orang migawe salat sunat witir. Maka eta dina salat sunat witir wajib biha at-ta'yin wajib urang kedah ta'yin. Jadi salat witirna kudu disebut witirna. Nah salat nama sahiji sarokaat atau wajaidatu alaiha atau leuwih tina hiji 3 rakaat. Mangjae salat sunat witir tadi hitung niat sabarokaat rakaat kumaha tawang santri. Jadi henteu eta salat sunat witirna kijaed. Sholli sunatul witri lillahi ta'ala. Jadi disebut rakaatna, jadi disebutkeun sabaraha-barahana. Maka jawaban cek musannif wa yakfi niatul witri min ghairi adadin. Cukup niat witir bari nyebut hitungan rakaat. Urang rek salat witir sholli sunatul witri. Terus jadina baraha eta? Maka wa yumalu ala mayuridu ala raja atuh tergantung urang migawe sabaraha. Mun sarokaat berarti urang salat witirna sarokaat. Mun 3 rakaat berarti urang salat sunat witirna 3 rakaat. Keur niatna teu disebut sabaraha rakaat. Itu menang teu disebut sholli sunatul witri rakaatan. Teu disebut salat sunatul witri salasan, teu disebut salasana. Tah sah baik. Jadi berarti diloyongkeun kana pagaweanana. Artinya menang pada salat sunat witir 3 rakaat kurang disalamkeun ngan ulah make ayat awal. Jadi mun make ayat awal bisa sarua jeung fardu salat maghrib. Mayuridu ala laujahi kaeta maka diloyongkeun kana pamaksudana jalma pagaweanana wala yakfi bihi niyatu wala yakfi bihi niyatu sunatal isai aratu awrawatibiha. Yang ketika kijaen migawe sholat surat isya, sholat surat isya eta kijaen teu takyin berarti sholat surat qobliyah atau ba'diyah. Tah eta niatna kijaen wala yakfi bihi niatu sunatul isya teu cukup kijaed dina salat sunat isya ngan ukur niatna salat sunat isya. Jadi teu cukup tak. Wa tarawih wa duha wa kastisqai jeung salat sunat tarawih sami atap kana salat kana kaduri atuh wajib dina salat sunat tarawih niatna kedah ta'yin. Jadi berarti ketika orang sholat sunat taraweh kudu disebut atau waduha sholat sunat duha wa kastisqoi jeung sholat istisqa sholat gerhana ya kastisqa jeung sholat minta hujan
Wasumsi syamsi al-qamari atawa salat gerhana bulan atawa gerhana matahari. Aman abdul mutlaki fala yajibu bihi ta'yin bal yakfi bihi niyatu fali shalah. Anapun ari salat sunat mutlak fala yajibu bihi ta'yin. Eta salat sunat mutlak teu wajib kudu ta'yin, teu wajib nangtukeun. Itu seperti mana? Seperti kama birokaatai tahiyat. Seperti orang salat sunat 2 rakaat tahiyatul masjid. Jadi berarti sah bae orang niat usolli sunatan rakaataini lillahi ta'ala, niat kaula salat sunat 2 rakaat jadi bae eta ialah jadi salat sunat tahiyatul masjid. Ketika disebutkeun tahiyatul masjidna maka eta jadi baik sah. Atawa wal wudu'i salat sunat syukur wudu, wal istikharati, wa kada salatul awabin. Yang kitu deui kudu ta'yin ketika orang migawe salat sunat awabin. Salat sunat awabin. Salat sunat awabin teh itu cek Imam Bukhari, Imam Muslimah. Salat sunat ketika anak penta kapanasan, berarti mencek orang mah salat sunat duha. Tapi cek Imam Tirmidzi bahwa salat awabin teh emang khusus salat awabin. Waktunya ialah antara maghrib dan isya. Itu salat awabin. Intinya salat sunat al-awabin tak didinya cenah itu kudu ta'yin disebut awabina. Itu mun bisa laksanakeun 12 rakaat 2 salam genep rakaat teh. Keterangan sahabat jalma nu salat awabin antara isya jeung maghrib eta sarua jeung ibadah 12 tahun. Masya Allah. Kabita ganjaranna ngan gawena males. Aya ganjaran doang urang. Tah eta teh alama qala Usaihuna Ibnu Jiyad, kitu pendapat Ibnu Jiyad jeung Syekh Imam Suyuti anu geus ngamastikeun fi fatawihi dina fatwana. Anahu lamaruhu dami haminatain bahwa dina migawe salat awabin teh kedah ta'yin. Eta cek Imam Suyuti jeung Syekh Ibnu Jiyad. Watajibu bihi jeung wajib deui niat fardu walau kifayatan saksanajan fardu kifayah. Jadi kudu ta'yin dina salat fardu saksanajan salat farduna ialah fardu kifayah. Awanadron atawa salat sunat nadar. Itu salat sunat nama sunat tapi nadar dipigawena eta jadi wajib kedah ta'yin. Kan ieu mah nu niat salat nage budak leutik kumaha tah bae kana anawiu sobian sok sanajan anu niat salat teh budak leutik. Niat anu salat teh budak leutik liyatamayaja ari nafli supaya ngabedakeun eta bocah teh anu nafli tina salat sunat, Kawasali fardhu dhuhri seperti urang niat usolli fardhu dhuhri. Contohna lapan niat seperti usolli fardhu dhuhri itu dikaretek dina jero hate. Lapan usolli eta dingaranan qasdul fi'li. Usolli fardhu dhuhri teh eta dingaranan qasdul fi'li. Ari lapan farduna eta disebut fardiyah,
ari lafaz zuhurna eta kaasupkeun takyin. Jadi kumpul antara qasdu fa'li jeung takyin kumpul teu tilu tah. Intinya dina wasalin. Jadi ketika aya dina luhur ketika orang mengucapkan lisan mengucapkan takbir, intinya mengucapkan takbir Allah dina mana orang begini gerak orang niat salat itu cek Imam Syafi'i. Tapi aya pendapat sejeng itu ujung-ujung datang Allah Akbar. Orang niatna bari leumpah. Supaya ulang paseak bos enggak mah teu niat. Makanya niat itu beda kasihnya. Beda ulama. Jadi orang merujukan geus ulama. Yang ngegali Quran orang teu mampu. Itu sebab ulama ngarang kitab teu sembarangan. Beres Syekh Abdul Aziz ngarang ieu kitab ka ulama 40 disebarkeun. Kuring ngarang kitab ieu tah kumaha pendapat maneh. Teruskeun. Berarti teh sembarangan lamun misalkan teu setuju geus ditutup. Sembarangan ulah. Menang istikharah hilang Islam. Itunya jadi orang kudu qasdu ta'yin teh eta kudu kumpul. Atawa fardhu Jumatis atawa orang dina fardhu Jumat. Nah, yang amari kan utarakeun ku bapak teh wain adroka alimamu pitasajud saksanajan eta jalma itu teu manggihan jalma anu salat Jumat katinggalin salat Jumat. Ini pas datang pada itu imam teh keur tahiyat. Tas eta si jalma itu urang ngahormat kana salat Jumat. Urang sampurnakeun eta salat teh niat urang salat ngahormat kana salat Jumat. Itu nya dihormati salat Jumat misalnya fardhu Jumat di waktu Jumat. Mengikuti kana eta. Engke sageus beres urang salat duhur. Sabab naon wajibna berjamaah di rakaat awal. Bisa urang mas bok meunang meureunna teh bisa salat di mana. Terkecuali urang rek nu parokohna geus salat sunat urang rakaat awalna urang salat Jumat meunang sarakaat urang. Penting yeuh nungguan bae siga bakat urang. Terus mu parokoh. Itu meunang teh jadi masalah rakaat kedua. Itu langsung loncat. Temilu tina rokat awal mah teh wasuna pilihati idopat nilo jeung sunah hukumna urang ketika niat teh kudu nyandarkeun kana lafaz illallah. Sunah hukumna lain wajib. Seperti usolli pada subhi rakaataini mun makmuman lillahi sah bae teh disebut lillahi ta'ala. Tidak itu melillahi ta'ala urusan hate.